alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Paingan di zaman Kanjeng Nabi Sulaiman, batur teh titah baralik cukup ku doana sireum, horeng sireum ge ngadoa. Ieu ge diurang ye panca Kanjeng Nabi, laula make bahasa laula, andai kata teu aya hewan-hewan niscaya makhluk-makhluk kabeh moal dihujanan ku Gusti Allah lantaran daroraka ka Gusti Allah. Ngan Allah nyaahkeun jeung dedeheun ka munding bae jeung ka sapi, jeung ka hewan-hewan nu lainnya anu teu berdosa. Cak Allah aing mah ngahujanan ge eta bae nu teu berdosa. Urang teh berarti kasapatan ku kebo. Nah, kamari dibaca ku kula eta kitab teh aya deui hiji jelema kapanggih. Lantaran teu ngarti, tah teu ngarti. Ai kiai mah tadi walikan ngarti. Ai nu sejen mah teu ngarti, begitu kapanggih tah jeung meong, jeung ucing. Ucing teh salam ka nyana, assalamualaikum. Ditalipa, doger bae. Allahumma ya qadhi al hajat, Allahumma ya qadhi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jelema anu geus jadi ahli Allah ketika ngadenge hiji nyanyian, diperhatikan tina bahasa eta nyanyian, terutama nyanyian-nyanyian anu menang ahli-ahli Allah, anu mengarah kana katauhidan, ngajadikeun nasihat ka dirina, ieu menjadi luluh kana ruhna. Urang teh mimiti ibadah teh make zahir, diaturlah ku fikih. Kemudian orang kuari ibadah make galbu, diaturlah make tariqah. Urang geus datang ka hakikat ibadah teh make sir, yakni ruh. Ruh urang berbagai tahapan-tahapan dina ngurusan ruh di dinyalah manzilah urang. Geus engke diangkat jadi wali rijalul ghaib, jadi nukoba, jadi nujaba, jadi urofa, jadi asoib, terus jadi naon kitu ngaranna, jadi autad. Kemudian naik deui jadi muhtar, naik deui imam, naik deui jadi kutub, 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 kutub. Kitulah ibadah teh. Jadi urang kakarak tahap awal ge can anggeus nyaritakeun urusan fikih. Jangan beberes zohir urang, timimiti cai, kemudian wudhuna, kemudian sholat, gerakan-gerakan jeung tempatna. Eta urang mah masih diutar-atur kene. Diatur urang mah di mana jang tempat sholat urang nungenah lantaran make pikih. Ditingali, disingrai-singraikeun ku urang nu kadeuleuh ku mata mah ieu mah kotor, ieu mah bersih. Eta pikih. Ketika urang geus make ilmu thariqah lain deui, babauan teh ya, lain urusan babauan geus babauan secara batin kaambe ku urang. Musala ieu mah bau proposal. Musala ieu, masjid ieu bau proposal geus lain aambeanana geus lain teu kaharti ku batur. Kunaon sih embung di dinya salatna? Sia mah sia bae ulah nurutan mama. Emang kunaon? Mama mah tu tilok salat. Aambeanna jeung dedengeanna geus lain. Geus aya ilham ti Gusti Allah colekan secara batin. Sok laksanakeun, sok ulah. Geus mulai di dinya teh dahar ge dahar ketika nyana endek nginum, seakan-akan cai ngomong ulah diinum, ieu teh lantaran ieu hasil meunang teu beres cai. Teu jadi. Teu jadi. Begitu urang dahar, dahar, ayah, eta mah hese, lain bahasa ngomong, lain naon. Lantaran eta mah moal ka harti ku batur. Jadi geus tepatnya sapirasatul mukmin. Pirasa jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Ai omah irama mah lain. Serius ya. Bicara itu lebih tajam daripada pedang. Maka hati-hatilah. Eta bicara ieu lain perasaan mentek sing hade mangharepan jelema mukmin anu geus tajam pirasatna lain deh. Yas dahar mah dahar bae sia mah nyana mah teu kunaon emang mama soboh mama mah emang kumaha tuh geus dua kali ya paingan tama lain pirasat tama kos kitu mah kamangkaran tama iya mah pirasat-pirasat kabelah dituna mah kabelah dituna geus datang ka hakikat.
nyahun. Eh tadi maka karak bisikan-bisikan melalui ilham, kuari mah geus jaho. Jadi geus jaho karena jati dirina geus jaho. Jati diri eta sangu jati diri, eta cai jati diri, eta kopi jati diri, dan berbagai-bagai jati diri sakumaha nu ka Kangjeng Nabi. Ya batu teh uluk salam ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Tangkal kayu, assalamualaikum ya Rasulullah. Tangkal korma, assalamualaikum ya Rasulullah. Masya Allah, kabeh ngaromong, kerikil-kerikil, assalamualaikum ya Rasulullah. Nges nyaho, kadengnya hakikatna. Numatak mual kaharti. Eh hiji kiai bebarengan. Kamari kula maca kitab jeung Habib Roza, kaya Habib jualan kitab. Jadi dibaca sakedeung kukula. Nah, aya hiji kiai diiringkeun ku muridna, kemudian nyana teh ka tempat hewan, mun urang mah naon ngaran tempat hewan da, tempat hewan teh anu muroba ieu anu manuk sagala geu kitu ka kebun binatang. Nyaja ka kebun binatang teh si kiai teh anu geus datang ka hakikat. Datang jeung murid-muridna biasa seserian segala naon. Ternyata horenganan di kebun binatang ari waliullah mah pan maraca salam ka nyana. Assalamualaikum ya Razak. Salam atuh nyana ge. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Muridna kaget. Jih, waalaikumsalam ka saha? Waalaikumsalam, salam, salam, salam biasa. Murid kaget kabeh, tapi biasa bae, guys. Datanglah ke tempat monyet. Monyet kabeh mararenta. Monyetnya ajol kan, cakie teh bere. Kabeh nu aya bere, mararenta eta kabeh monyet, kabeh merel tuh terus bae. Nyana ngomong, sia nyaho ka bahasa monyet tadi. Henteu eta teh kabeh ngaronjang-ronjang mararenta, sia nu aya di sia teh coba kami ieu di jero kebon binatang teh kurang parab, tah bahasanya na kos kitu. Tah. Oh kitunya, kurang inditnya dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres. Datang di ayeuna ka hiji tempat bebarengan di dinya teh tah geus balik ti kebon binatang jeung murid nu lain-lain nu milu jeung nu teu milu bareng rakyat masyarakat pamarentah aya. Eta kan kiai kieu bae yeuh. Cekian lo monyet kabeh. Yes, sia monyet kabeh. Monyet sia. Ngomong kitu monyet. Ya, kabeh monyet. Atuh aya nu noel, Kiai, kunaon monyet-monyet? Monyet kabeh, sia. Ku aing mah kadeuleum monyet kabeh. Atuh diamankeun Kiai teh. Barang ditanya Kiai, emang monyet kabeh lantaran kabeh mararenta cekeuna teh. Ya percis cek aing mah kos monyet mun kebon binatang. Mantak Kiai proposal, eta Kiai monyet sebenarnya mah. Tak kalahan dah, aku kiai hakikat lah. Ulah kasingung pun, tenang lah halanan. Kuih monyet ya. Tak kabari baca kitab sakedeng juga Habib Rozak. Kitab udah gaya kele. Seserian lah Habib Rozak. Nah jadi pahamnya lah ke bahasa-bahasa. Kata kakarak monyet dong, can diteruskan ku kula baca kitab. Nah, jahese wacana. Nah. Kula meli tilu. Habib Rozak yang meli, jangan naon, Bib. Wah, buat koleksi aja cek jangan tuh. Ya Allah ya Karim, aya deui hiji deui. Kukula dibaca deui, dasar kedeng dang bari ngobrol doang. Masyaallah rame orang eta kitab. Masyaallah aya perangan segala eta kitab teh. Ente mah pan mun maca kitab teh lok rame. Tapi lamun maca majalah mantap. Wih, susuna gede amat ieu. Waduh. Harare sih maca kitab aja emum tada hobaran aya syarat jeung jawaban. Hese lah pokona maca kitab. Datang ke guari kita betul bisa-bisa dibaca nak. Ayo majalah mana releng bang. Kau mau gambaran tak kudu dibaca. Pokoknya gambar na baik dulu. Di HP, ke HP kan? Di akses ke HP. Ayo kan pun di jerona. Wih mantap ieu mah terbuka dua belah dadana. Wah di akses bloon tak kiai. Ayo kari ya Allah sakit tu kiai. Kau menulain kiai. Eta HP teh geus gara-gara itu. Nah, ieu keur carita jelema anu ibadah ka Gusti Allah. Mun kuari kurang diutar atur urusan zohir ke tempat-tempat najeng segala rupana ketika nges ibadah melalui toriko pohoan ke tempat sebab naon di mana bae Allah ayah ndek naon masih nikin tempat di masjid jeng di imah nu disembah Allah na eta-eta keneh di kota jeng di kampung nu disembah Allah na eta-eta keneh
dilu rame jeung dilu sepi Allahna eta-eta keneh. Kumaha aya perbedaan-perbedaan? Aya dinu loba jelema bangor husu teh salatna. Aya di jero kamar make kaos merek Rinso. Poh, blon teh kiai. Di kamar mah tenang bae make kaos cangklek. Allahu Akbar. Nu Rinso, nu Dino, macem-macem geus teh pokona mah. Tah. Tapi kan di masjid mah nyala henteu sanggupeun da teh make merek Rinso. Lamun aya kiai nu di kamar jeung di masjid beda, eta kiai ondo. Kiai ondo eta encan nyahoeun, cek nyana mah meureun di masjid mah aya pangeran, di kamar mah eueuh. Ye, aya perbedaan. Nah, eta kiai kakarak berbau pikih doang jadi bae kos kitu ngan mikih. Encan datang karena noriko, ketika noriko tetep bae di luarnya nama ke jubah, di jero make jubah. Kos kitu bae salat dage. Sarua bae sebab Allahna eta-eta keneh. Nah, geus nu kos kitu mah mun nyaritakeun Mekah biasa-biasa bae. Sebab naon? Jelema aya nu ka Mekah tapi hatena mah di kandang kebo. Keur toap inget ka Eneng. Eneng aing sanung urusannya cek jana. Ada tadi jelema nama keur toap deui nya jeung Haji Pudoli. Atuh, di situ bismillah, Allahumma hatena mah Eneng aing di mana? Saha nu ngurus? Pareta di hareupeun Baitullah. Tapi ahli Allah sanajan di kamar, di imah, di musala, tetap Allah. Teinget ka Eneng, teinget ka mobil, teinget ka nanaon. Paling sekedar ka Zaki ya lumayan lah. Seetik-etikeun teh mah bener bod. Rusak. Lamun lain ahli Allah tetap ibadah rusak bae hese bae. Tak ketika dek bae jadi ahli Allah, geus akur bae. Ketika datang waktu sholat di jalan, Allahu Akbar. Tenang bae. Ih, bumi Allah. Kalem bae, eueuh masalah. Ketika geus datang ka hakikat, geus lain deui. Geus bae kadeuleuna ge teu sholat. Kadeuleuna geus teu sholat, padahal mah sholat. Kan kiai teu sholat, ulah ngikut kiai geus, ulah sok haju ka kiai sia bae lah nang sholat. Emang kiai di mana? Di Mekah sholat. Geus moal geharti teu bisa pake lalagaan lantaran kadang-kadang di dieu mah kadeuleuh teu salat horeng di anu mah aya. Heh, saya geus kos kitu mah lantaran tadi teh ya urang mah ngaji ge hayang rame, urang mah ngaji teh masih kena kompetisi dina karamean. Wali mah geus lain kitu. Ngaji bangun pindah. Ngaji bangun Majlis Salim pindah. Geus teu hayangeun nya mah bangunan-bangunan kos kitu jang naon. Nu penting mah jelema nyaho ka Allah dituntun ku aing tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho. Ku aing geus nyaho atuh geus dipasrahkeun geus sia geus nyaho geus titipan ilmu mama mah neuk berangkat deui. Neangan deui tempat nu sepi ayo nuduhkeun ka Allah kadanan ku kitu atuh ulah-ulah proposal bore besi bau monyet. Ya monyet geus sok kikian bae sok geura urang ka dieu ka mana ka arah ka Solear. Ka Solear di mana ka Solear teh di mana ka arah? Di Padegolang ngaco. Mbungin nyana besi pajar baturna. Tah di dieu di Cisoka urang kadenya ronjang-ronjang tapi aya rajaan teteh di tengah-tengah nu darah ratang teh ya. Kok kanyawan raja pan kadeuleuna nyana make makuta rupa monyet tapi ternyata jelema kasep. Sasalaman nyana biasa uluk salam assalamualaikum masyaallah hareng kapanggih jeung rajana. Rupana rupa monyet padahal horenganan ahli Allah tukang zikir. Tah, kok sekarang itu geus jadi ahli hakikat ba rupa monyet horeng wali. Aya di lembur mah rupa wali horeng monyet. Duantak asana di dieu monyet kabeh. Iya Karim, mung disebut monyet sebagian cek nyana. Aduh ampun, atuh monyet bae. Nah, iya ketika geus datang ka dinya ngadenge syairan. Lain deui. Idzal isrunamin di mana-mana tanggal 20 tina bulan Saban geus kaliwat, berarti tinggal 8 poe deui. Tawasil surbalaili kabinahar sok tepungkeun inuman peting kana berang ulah eureun-eureun nginum. Wala tasabiak dahi sigorin ulah nginum make wadah nu leutik bila perlu kasrol nomor 12. Nu gede ember bila perlu mah.
lantaran toko-toko zamanmu ala sigori nggih serupak zaman sempit. Lamun make nu leutik engke kakurangan. Dina leutik sempit waktu ieu teh nu mentak didinya teh ulah eureun-eureun urang terus-terusan kudu nginum ulah eureun-eureun. Eta teh bahasa syairan. Kadenge ku urang mah urusanna urusan pitayeun. Urusanna hanya sekedar urusan tibeuteungeun, tapi kadenge ku jelema ahli tariqah, kadenge ku jelema ahli hakikat. Lain kitu, kumaha? Manehanna di dinya teh paham kana yen maksudna eta syairan teh. Jema jelema teh di mana-mana lahir ka alam dunia ta eta teh kakarak bijil mata poe. Di mana-mana geus datang ka dohor berarti manehanna geus setengah tuwuh, di mana-mana ka asar berarti geus 40 tahun ka luhur, di mana-mana jam 5 geus kosabi brozak tinggal sajam deui surup. Surup. Kita dina Irsyadul Ibad Imam Zainuddin Malebari ngagambarkeun manusia seperti eta. Nah, teu beda jeung ieu. Bulan Ramadan teh dina tanggal 1 ngora keneh berarti umur urang, tanggal 15 setengah tuwuh berarti umur urang, ketika tanggal 20 berarti geus kolot. Nah, tinggal 10 poe deui surup ieu teh beak bulan Ramadan. Eta teh keur carita Ramadan, caritakeunlah ka diri urang berarti aing geus kolot kudu siap-siap ulah kampanye. Aing nu ngora mah geus masalah pud. Nungguk kolot ya, saya Haji Hamid ulah nggak sekos gitu mah. Kau mau ide letik duit nama Allah untuk ulah. Kecuali sih diberi apaan saya masalah sih. Kuku bermasalah. Tah, eta teh tanggal 20 kolot berarti. Iyalah jadi nasihat. Hartina di mana geus tanggal 20 bulan Saban lewat tidak terkecuali siapapun. Geus ulah eureun-eureun pawasil tepungkeun berang jeung peuting teh pake ngerogot zikir ibadah ka Gusti Allah. Ulah aya kesempatan-kesempatan di luar ibadah ka Gusti Allah. Beakeun waktu berang jeung peuting pake zikir ka Gusti Allah. Ulah-ulah keur teh es di jero es zikir bae. Emang bisa? Atuh bisa. Pan bisa kos kitu sih. Atuh ente mah hese sih ngomongna. Ya es teh es beneran. Atuh pan Kangjeng Nabi mah, Kangjeng Nabi, masyaallah, galbuhu lam yanam wal ainu qad naisa. Mata bisa peureum sare golbu nanti. Atu warasatul anbiya ge bisa. Nu mantak guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu, putra daripada ayah Banjar. Ketika sare, emang kumaha kitu ketika sare? Tanyakeun gerege ka anakna. Asal Malik, Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamaman. Malik deui ka dieu. Tan halu bilih qodwa tong karuji bil qodwa tong bil hawaja. Deui bener lain lalaga. Berarti kan terus-terusan nyana teh geus lazim terus-terusan ada mul intibak jeung shalawat. Ajengan Mumu almarhum masyaallah almagfur lah. Eta teh asal Malik we kos kitu tah. Awalna mah pamajikan ge kagetan. Je, sare tah henteu sih ka haji. Tapi sare asal Malik ade Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Malik deh kadieu. Tanda lo bilo kodot. Naik. Ayah Habib Rojak mah lari. Malik ka dieu mazia ka mana? Haju bae leungeun ruga pragapan. Ye, cak pamajikanna tadi geus ge. Beda. Masyaallah, eta keur cerita ahli shalawat. Ahli shalawat teh kos kitu mantak anyar-anyar besok ditanya. Yang penting sare tante. Sare. Pan Malik ka dieu kitu geus seuri bae nyana. Ngimpin lagi atuh pan ka pangijeung Kangjeng Nabi. Atuh kami eta geus ieu mah didongengkeun sateh alal hak nyata. Tanya kami nantuna. Kula boga babaturan ngaranna Haji Mufti tah di Raja Mandala. Sagulung sagalang, nyana keur waktu panganten kaget. Lantaran kamarnya na belah dieu, kamar mama belah dieu. Jadi tak kamarna teh kapan nyana mah ka setengah hadina bilik. Tah barang geus kitu penting teh pan ngaranna ge panganten rada kurang hees beureun. Siapa masuk ka juga mana bae. Tak keur meja istirahat gadegkeun nyana. Kan maca selawat cenah teh. Terus bae ka dieu maca Malik, maca selawat, can ngomong jam 4 minan tu anyar.
sapeuting dua peuting tilu peuting akhirna kabelah dieuna ngintip. Jadi lain nyana nu diintip. Nyana nu ngintip. Sebab nyana maca selawat ka situ ja ieu mah jam 2 cek nyana masa maca selawat diintip koreng Malik. Assalamualaikum Allahumma sholli sholatan kamilah sholli sholatan tamilah kakarek bebeja nyana teh lalaunan seuri bae atuh pamajikanna mah geus nyao emang kitu cenah nyana mah asal Malik bae kitu asal Malik eta ahli sholawat atuh keur sareget sholawat bae okos jelema neangan nomer eta teh keur hayang sa ge 50505 ya ila pawasil surba lailika binhar sok tepungkeun beranjang peuting teh ulah eureun-eureun terus bae nu resep sholawat sholawat nu resep Quran Quran nu resep zikir zikir deui kesempatan sapira tinggal 10 poe deui teteh keur carita umur bulan urang ge kuari mayoritas umur umat Kanjeng Nabi teh 63 nah kuari nu geus 60 tinggal sabar taun deui nah moal ka mana boa sih ade nu geus 62 berarti sabar deui nah lamun nu geus 60 kitu 2 bulan 9 29 poe sabar pede sih ade nah iyalah kadengena ku ahli Allah mah ieu teh nasehat ka dirina aing teh geus kolot berarti tereh balik ka ditu geus ulah dieureunan ieu zikir ka Gusti Allah kapaham kunyana tina hiji nyanyian ieu teh maksudna mah kos kitu nu mentak nyana teh terus-terusan neja paham la wajih tos akhirna ti dinyanyana siap berangkat wa dhahaba ila makkata terus ka Mekah lantaran boga perasaan di Mekah maluih bundel ibadah teh ka Gusti Allah geus pabakia bihi manyabiha nyana cicing di Mekah mujawiron jadi urang Mekah hata mata manehanana sehingga maot di Mekah itulah cerita ahli Allah neruskeun nu kamari teh atuh nya kama waqa'al rajul allazi sami'al ghoil hiji jelema ahli Allah ngadenge ka jelema nu nyanyi nyanjana model kos kitu jadi nasehat ka dirina oh aing geus kolot geus aing di Mekah di Mekah de cicing de ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa taala lantaran nyana paham pahimanal umrah idza dhahaba juluhu di mana geus leungit gegedena umur berarti pakod gorubal ajal deket kana ajal tereh paeh wadoko jeung geus rupek azamanu zaman alal ibadati sugro kana ibadah sugro berarti manehna geus siapa lubul maudi allazi takunu fihi al ibadatal kubra nu siap kuari mah menuju ibadah anu pohara cik urang mah akhirna manehna nah hayang ditikel-tikel pedapu pihil amal geus kuayana kitu pindah ka Mekah cicing datang ka maot nah eta teh diprediksi wa hadzal rajul kana minal ulama il mujtahidin eta lalaki ngan sakadar pangkat ulama mujtahid hungkul teteh walau kana minal arifin mun nyana ahli ma'rifat wali mun cak urang mah eta teh lemah taja ila dhihabi makkata tekudu ka Mekah ahli ma'rifat mah bal ibadatul gulub mudhafa balik tah ibadah hate ditikel-tikel bi'adafin katsirah dengan tikelan anu loba tanpa manehna ka Mekah cukup bae di imah ja pangeranna mah eta keneh mentak ahli ma'rifat ba ngajauhan ti Mekah ngajauhan lamun di Mekah ieu kuari geus teu balener jauh janda mah geus bae bandingan ulah di Mekah cekna na maning di lembur bae di kamar teu nyaman ieu teh teu nyaman neangan kanyamanan nah lamun lantaran ahli ma'rifat ba di mana bae nyaman di kota nyaman di lembur nyaman di leuweung nyaman geus tilok pindah-pindah geus bae nyana mah atuh batur-batur marabok nya namanya na batur-batur korupsi nya namanya na batur-batur zina nya namanya na teka gedag anginan teunggut kaliungan tetep bae Allah tetep Allah bae hate berang jeung peuting akur situasi jeung kondisi kumaha bae nya nama akur bae Allah bae sehat jeung gering tetep bae Allah bae manehna panas jeung tiris Allah bae manehna na kecuali usum pilkada lain deh itu mau urusan hahaha jadi rusak deh bagus-bagus kos itulah carita ahli Allah mah itu biasa bae santri loba jeung saeutik akur bae jan nuju nama ridho Allah jeung nyana geus usul ka Gusti Allah
geus teu asa nanaon nya nama biasa bae geus ka Allah bae. Nikmat bae sorangan sakitu, lobaan sakitu. Geus nikmat bae, matak jana mah maca Quran ge tilok tamat. Tilok tamat geus asa babarengan jeung Allah sedengkeun Al-Qur'an teh kadang bisa bulak-belok atuh maning jeung Allah bae. Zikir lagi lain cara zikir nu biasa, batur mah zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la nah nah henteu ngahaneng bekos ku bade. Henteu kieu. Sebabna matana zikir ka Gusti, ceuli zikir ka Gusti melalui tafakur tadi. Jang naon cicing di Mekah aingan sakadadeuk balanja teh kokoneng mah tuh. Ye, atuh deuk danaonan, atuh maning di lembur pake tafakur ka Gusti Allah. Dan mantak nu tadi lain goreng ngan sakadar ulama ahli mujtahid ahli ijtihad lamun nyana bener-bener ka naon kitu ngaranana katapakuran ku nyana eta syairan tentu teu kudu ka Mekah cicing di imahna di kamar sorangan biasa bae akur bae Allahna eta keneh kajeun ku kumaha ge nu kasipatan ku wujud kidam bako mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binaswah daniat kudrat iradat ilmu hayat sama tah eta kabagi kana opat aya sifat nafsiyah aya sifat oh geus ka eta keneh Allahna maha ngarungu, maha uninga, maha kitu, naon kitu ngaran ningali, maha sagala-galana, wa huwal qahiru fawqa ibadi, geus bae, titik didinya ayana, didinya cicingna, didinya ibadahna, nikmat ka Gusti Allah, teu dirubah-rubah, geus bae ini akhirnya nama, tah kos kitulah, jadi hiji syairan teh jadikeun dijadikeun nasehat kumanehanna, kitulah ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Numantak engke ngararomong kabehan hewan-hewan ngomong kamari aya deui tah dibaca keur aya keneh Habib Rozakna dininya aya hiji jelema kabangi jeung hewan assalamualaikum waalaikumsalam ngaduakeun tah nyana teh atuh wali make bae alhamdulillah paingan di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman batur teh titah baralik cukup ku doana sireum horeng sireum ge ngadoa. Ieu ge diurang ieu pancak Kangjeung Nabi laula make bahasa laula andai kata teu aya hewan-hewan niscaya makhluk-makhluk kabeh moal dihujanan ku Gusti Allah lantaran daroraka ka Gusti Allah ngan Allah nyaheun jeung dedeheun ka munding bae jeung ka sapi jeung ka hewan-hewan nu lainnya mah teu berdosa cak Allah aing mah ngahujanan ge eta bae nu teu berdosa urang teh berarti kasapatan ku kebo. Nah kamari dibaca ku kula eta kitab teh aya deui hiji jelema kapanggih lantaran teu ngarti tak teu ngarti ai kiai mah tadi wali kan ngarti ai nu sejen mah teu ngarti begitu kapanggih tah jeung meong jeung ucing ucing teh salam ka nyana assalamualaikum ditalipak doger bae cak ucing teh aing ngadoakeun ditalipak can maling can naon cak kan penjahat sia cak ucing teh Habib Rojak seserian bae tuh jadi beda uyup hewan-hewan teh salam kemudian ngadoakeun nu paham alaikumussalam diusapan tapi nu teu paham dicabok tah urang teh kapan kos kitu encan puguh can karuh kana naon ge main tindes-tindes bae. Nah iyalah hese jasa geus datang ka dinya mah geus lain dari pemikiran lantaran awalna melalui pirasa kemudian kebelah dianna melalui ilham kebelah dituna melalui mukasyafah asal geus mukasyafah lain deui geus teh geus tama jelas-jelasan geus tama geus jelas-jelasan. Saju ka halarti bae ngaji heran. Wallahu alam.